wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, alhamdulillah di akhir penghujung tahun 2021 kita masih dapat berkumpul dan silaturahmi untuk memantaskan diri kita di hadapan Allah. Mudah-mudahan kita dapat mengumpulkan amal-amal soleh menjelang tahun 2022. Kalau melihat dari kondisi, insya Allah ibu-ibu tidak perlu khawatir. Walaupun ada virus yang baru, sawios kudu diapalkeun dan karena ge hese nami virus nage popcorn. Jadi nama virusnya popcorn katanya, Omicron ya. Sebetulnya virus ini menurut para ahli tidak terlalu bahaya, tetapi sangat cepat penularannya, dan itu tidak pengaruh kalaupun orang sudah divaksin. Jadi terus divaksin tidak ada pengaruh, tetap saja dia akan kena kalau dia berhadapan dan berhubungan dengan orang yang dia kena virus. Sebetulnya strateginya gampang Bu, paknya gampang. Naon sababna da panyakit mah moal leungit di alam dunia. Makanya di dalam Quran atau dalam hadis Rasulullah menyampaikan ma anzalahu da atau da ila anzalahu dawa. Kalau Allah sudah menurunkan penyakit, itu tidak akan dicabut lagi, tapi Allah siapkan obatnya. Begitu. Jadi kalau ada yang mengatakan ya cenah da can beres na virus da emang moal beres. Moal beres. Da virus mah muntos aya moal ical. Kita mau menunggu hilang enggak akan hilang. Sampai poe kiamat ge moal sama. Tinggal kita bagaimana mempola hidup kita agar kita betul-betul siap menghadapi kehidupan yang akan datang. Dan saya kira sebetulnya tidak ada masalah. Karena ibu-ibu juga di sini, bapak-bapak udah kelihatan sehat lah, ya. Katinggal musim kuring, ya. Rek paraliknik sih kan teh. Akhir tahun. Nya sok ulah sieun. Ulah eleh, kudu hari ngaji, beli sarieun, hari piknik, beli resep. Ya. Nah, apa yang harus kita lakukan? Kita memahami 3 poin dalam kehidupan kita. Ya saya punten punya ya ngobrol kita. Kemarin saya hari Senin ngaji ke Lembang, itu 4 jam. Padahal poe Senin mah ueun nanaon sugan teh nya moal aya nanaon we. Itu 4 jam sampai kendaraan saya masih disimpan itu di sana. Belum diambil. Naon sababna dugikeun ka kana motor. Kusimburing diperhatikan poe Senin rek kamarana jelema ieu. Hari Sabtu Minggu mah kahartilahnya dia piknik. Ieu poe Senin kamarana. Dan ternyata hampir semua rumah makan dan tempat hiburan itu itu penuh semua. Ini luar biasa. Berarti manusia ini sudah tidak berpikir geus teu mikiran penyakit ayeuna mah. Nu penting mah bahagia. Tos ayeuna mah eta tong dipikiran deui, nu penting mah ta eta plong hate. Keun bae teu boga duit ge. Pokona mah hari ditu heula, di ditu lamun ibu mun teu boga duit piknik rek asup kemudian dicegat bae soen we ngara balik deui. Ya, karena bapak-bapak ibu-ibu, kehidupan ini enggak bisa diprediksi. Saya jujur nggak bisa diprediksi. Kenapa susah diprediksinya? Karena pada prinsipnya ada 3 rahasia Allah yang kita tidak boleh memaksa ingin tahu. Ya, nggak boleh kita maksa ingin tahu. Ayat tilunya ya, sahur Rasulullah ada 3 poin yang ini rahasia Allah dan engkau tidak paksa atau tidak boleh paksa ingin tahu, kecuali kalau itu sudah terjadi. Yang pertama adalah apa? Jodoh. Jodoh mah wayahna we tong maksa hayang apal heula sapanan can jadi sakitu we. Jadi lamun jami bobogohan can tantu jadi jodoh.
Malahan loba nu bobogohan jebret begitu ijab kabul 1 hari dia cerai. Kemarin ada berita, betul kan? Baru 2 hari dia sudah bercerai. Kenapa? Begitu dia berpacarannya 8 tahun. Begitu dia wawancarai, kenapa kamu tiap 2 hari cerai? Ternyata dia tidak ada kecocokan. Ada bobogohan carocok bisa dalam 4 tahun ada geus kawin jadi tidak ada kecocokan. Asal dengar nih ya tanya. Berarti mana masih ulah-ulah kawin malah cocok atuh. Ya dia bilang karena saya tidak ada kecocokan katanya. Ari eta bobogohan 8 tahun. Keur bobogohan mah da emang carocok kunaon naon ge. Geus kawin mah justru jadi loba masalahnya. Jadi teu carocok akhirnya 2 hari cerai begitu. Kenapa? Ibu jangan paksain jodoh kita untuk anak kita karena ini rahasia Allah yang Allah tidak akan kasih tahu kecuali kalau sudah terjadi. Begitu aja. Oma tong maksa jeung tong ngomongkeun jodoh batur. Dan baik eta rek kawin ka ditu ge tong diomongkeun dari ka hayang urang. Ini lebarnya eta cenah. Si ibu sakitu resep cenah bodas salakina hideung. Emang ari ibu dah emang da kadinya bogoheunan kana hideung. Jadi kalau mau diikan kan siga coklat. Budakna jadi hidang kita manis. Coba urang diomongkeun eta cenah bahaji nih. Karena eta cenah menjadi lebar jangkung ageng sakitu kasep cenah. Dan tidak pamajikanana cenah jadi penek ari ibu jeung diomongkeun. Ya. Dari omongkeun ku urang jadi jadi cerai moal. Belum tentu. Kenapa? Karena kita tidak tahu dengan siapa. Rahasia Allah yang pertama yang kita tidak boleh paksa untuk mengetahui sebelum terjadi adalah apa? Jodoh. Termasuk untuk anak-anak kita. Kada kahayang mah urang ieu budaknya dijodohkeun teh budak teh jeung geus boga gawe, jeung nu ganteng kasep. Heuh ari geus ayeuna kaabah kajadianana jeung ieu nya wayarna we. Kan da rezeki mah masing-masing. Saya jujur musim kuring kamar pun anak hayang kawin ke musim kuring jeung jeung teh gerak kawin arah murangan dahar ya kan ya bu tinggal 5 kan jadi 4 ya dikawinkeun dibawa ku salakina 2 poe dibawa jeung salakina pak bade di dieu atuh jadi namahan dahar ya baik di pikiran kan baik naon sababna hadi geus kumaha tuh pak da emang jodohnya seperti itu. Ibu juga sama, saya juga sama. Tong ngomongkeun jodoh batur bisi capek keun. Ini cenah eta usah lucu. Jodohna teh geus kumaha? Da kasimkuleun ge loba artis nu haroyok. Dan ditaruhlah kamar teh aslina. Naon sababna? Atuh tinggal wedakna wae 13 juta. Ditaruh kesimpulan selebritis naik berapa itu nih kincong gitu 13 juta Pak Ustad ini bedaknya oh pangian atuh beda jeung nu di imah rumah beda apa urang banyak 4.500 bedaknya itu 13 juta nya masa gua atuh tinggal urang mapan keanginan jogi barang itu mah 2 minggu teu leungit 13 juta hari lipat sabaraha nih eta di aya kacahayaan teh kitu Bu bulinya 8 juta sih Pak Ustad. Oh, pantesan. Jadi beungeut hungkul geus 20 juta. Rek beuteu geulis kumaha atuh nya. Nu urang lipat 3.500. Dahar bala-bala dina nginum kadieu gerak sakali nginum teh kadieu ngaleberek gerak kadieu. Nya nya 3.500 atuh. Nah, akhirnya apa? Yang bakal beda modal, beda naon, beda rupa. Mata begitu oh gitu nyamun cenah Pak Ustad 20 juta teh beungeut tungkun salaka anak can da artis ulah ngalomeheun. Sok bu artis ngalomeheun mah bisa. Sababna data di kos kaki. Artis mah di kos kaki mah tah ngalomeheun can bukuna teh kudu diurus 2 minggu sakali. Eta teh kuku da can palangkah kana coba kabayang sabaraha modalna. Mata begitu hoyongan kasih kuring ditos ku simpul. Lainnya naon masalahnya mau kabiayaan akhirnya ceramah diberi 100.000 pamajikan 20 juta beungeut ngahungkul sim kuring teh bese atuh. Nah jadi eta anekdot nyerah paham tah gitu. Jadi sebetulnya apa yang tidak ayat kita nggak boleh paksa, nggak boleh agar kita tidak kecewa gitu, biarkan aja. Ibu juga berjodoh dulu zaman Rasul itu ada orang yang 4 kali kawin.
Dugikeun ka Nabi, ya Rasulullah, saya punya 4 suami dan 1 suami meninggal, lalu saya kawin lagi, kemudian meninggal lagi, 4 kali menikah, 4 kali meninggal. Rek nu kalima sih kena sieun teh. Sabab sieun maut teh haruna kalalaki. Akhirnya apa? Dia bertanya begini, dengan siapa saya akan di surga ya Rasulullah? Karena keempat suami saya semuanya soleh. Tah aya hadisnya. Di situ tos beberapa kali kawin. Mungkin udah bakal naros ke Nabi, malah Nabi mengatakan liman tasya, dengan siapa kau mau silakan. Karena Pak inna fil jannah laisal ghirah, karena di surga sudah tidak ada lagi rasa cemburu antara satu dengan yang lain. Moal aya cemburuan di surga moal aya. Sok rek milih di mana ge bebas, karena apa? Karena sudah tidak ada rasa cemburu. 4 suami yang kau miliki pun itu ternyata tidak ada masalah. Mau naon tuh? Dan ke makan daya hukum kawin. Mana we? Nya bisi gitu, nya da teu naon. Termasuk suami pun sama di surga tidak ada masalah. Kan di dieu rudet dan itu moal. Kamaya ibu di surga mah bebas. Kata Nabi, fa inna fil jannah la ghirata, karena di surga tidak ada rasa cemburu sedikit pun. Leungit we cemburu teh di surga. Jadi kadieu teh naon, itulah hebatnya. Makanya nanti kata Rasulullah SAW, setiap perempuan itu begitu masuk surga akan dikawal dengan 2 laki-laki yang dia itu perawakannya tinggi, besar, hidungnya mancung, dan kulitnya dia itu betul-betul kuning keputih-putihan, dan dia sangat tampan. 1 perempuan dikawal 2 laki-laki di surga. Atas ayat kudu siri kalau laki cenah bidadari di surga awewe ge aya disiapkeun ku Allah. 2 tinggal 1 perempuan, 2 dikawal itu. Pertanyaan saya, lamun ibu ka surga rek milih bapak rek milih dueta? Hah? Rek milih bapak rek milih dueta? Kemana cing tadi begawe salakina. Bapak ieu udah aya di dieu, buat milih mumpung teh aya. Ibu bakal milih bapak milih dueta. Tuh. Catat kusarea Kak. Tapi begitu dia masuk surga, ternyata bukan itu jawabannya. Dalam hadis riwayat Imam Tirmidzi, perempuan ini bertanya, "Ya Rabbuna, min aina zauji?" Mana suamiku? Engkau milih nu eta, ngadol nanyakeun salaki. Sakitu riweuh di dunya ge nya punya. Akhirnya kata Allah, "Jaujuk ya, ke suamiku pinar masih di neraka." Oh gitu ya Allah. Iya, suamimu masih di neraka karena engkau beramal atau engkau beramal soleh selalu tidak membawa suamimu. Tuh salah gimana? Akhirnya kejetan di neraka semua. Tidak bisa nanau. Lalu Allah menawarkan kepada istri itu, kau pilih, silahkan aku izinkan kau berdoa kepadaku, dan doa ini akan aku perkenankan karena ini permintaan terakhir. Apa permintaan istrinya? Aku minta kau jahit suamiku masukkan ke surga. Arifah caranya ke surga direbetkeun ku Allah. Jadi ada yang kena atau orang masuk surga, ada yang dia dapat syafaat Nabi, ada yang dari doa orang-orang soleh di surga. Lebet ke surga salakina dibetot. Kusapuku bojo bahagia tetep we dipilarian teh salakina heula nyagi aya nu ganteng di surga. Lalu suaminya masuk surga dan ternyata dia bertanya, suaminya masuk surga dikawal oleh hurun in namanya. Dia ada bidadari yang tidak pernah berak, tidak pernah kentut, tidak pernah berdahak, tidak pernah ada ingus. Itu di dalam Quran disebutkan surat Al-Baqarah. Jadi keur pameget mah tos aya bidadari anu teu miceun, teu batuk, teu nanaon. Meni geulis eta teh, dan istri atau suami setiap laki-laki dikawal oleh perempuan itu. Namanya hurun in. Pak, dari milih mana? Bojo atau eta? Ya. Lalu kemudian begitu dia masuk ke surga, suaminya ditanya si laki-laki itu. Dia bertanya pada Allah, "Ya Rabbuna min aina zaujati?" Di mana suami atau istriku katanya. Kata Allah, "Istrimu masih di neraka." Oh, masih di neraka. Cik senarek minta naon ka kaula ayeuna terakhir bakal izinan ku kaula. Apakah kau akan jahit istrimu dari neraka? Cik salakina teh nyawiosna di ditu we heula.
baik sinatuman itu belum. Nah sih teh ngadapi jadi dunia we udah semuanya di dia udah ditutur-tutur teh udah sarua geus geus di ditu sinalah digigit ka beres ya Allah. Ari pamajikan bager ngajai salakina. Nya ari salakina ngadulkeun bae di ditu we cenah. Abi teh lieur di dinya geus semuanya ieu sarua. Nah lieur loba balayan. Bu, akhirnya apa? Suami pun dia menarik istrinya. Ternyata nanti di surga istri dikawal oleh penggawa tadi dan suaminya yang masuk surga. Suami pun masuk surga dikawal oleh hurun in bidadari dan istrinya juga. Tapi tidak ada cemburu. Kenapa? Karena cemburu sudah diangkat atau sudah diangkat oleh Allah. Itulah yang pertama. Jadi sakali deui entong riweuh ku jodoh batur sakitu. Tong diluriweuh entong nya komo jeung diomongkeun ku urang diomong-omong di luar ku urang teh nepikeun ka itu teh pecet diomongkeun ku urang kan baik diomongkeun ku urang pecet ke tapi itu diomongkeun ku urang pindah dosana ka urang kan. Orang yang paling bahagia kata Umar siapa? Orang yang paling bahagia kata Umar adalah siapa? Orang yang dia diomongin kejelekannya dan Anda tidak mengganggu dia, maka dosa-dosa Anda berpindah pada orang itu. Mata cemburi mah atau lamun nu ngomongkeun aslina nu ngomongkeun atau naon sabeuna pindah ka dosa ka dieu. Ngahaja mah hese, mata lamun baroga dosa sok nyanggeun nu ngomongkeun batur. Milarian we kata tangga Bu, bade ngomongkeun abdi moal gitu sok. Nah, abdi keur loba dosa gitu nya. Bios ngomongkan teu sakedeung begitu 5 menit. Karena Bu ngomongkeun batur jeung nerangkeun batur beda. Maka ibu lamun bade nyarioskeun sanes niatna robah heula. Ini bukan ngomongin orang lain. Kalau ngomongin orang lain namanya gibah. Kalau nerangkeun batur mah lain gibah eta mah. Beda. Saya kemarin ngaji gini, ibu sampai ya betul Ustaz beda. Iya atuh ngomongkeun batur mah aya hasud, nerangkeun batur mah lain. Mere nyamuk ulah sarua jeung kitu. Eta bedana. Paham ya? So, ibu boleh nggak orang lain kita terangin, Bu, kadenya tong ngahutangkeun kadinya sok tara bayar. Abdi mah karunya we ka ibu cenah. Bisi ke ibu kacok dan habeurna ngahutangkeun. Eta mah lain ngomongkeun batur nerangkeun ka ditu. Bisi ibu engke ku ieu katu katipu. Eta mah meunang nu kitu mah. Nya bedakeun tuh jadi aya sumanget. Ya bener. Jadi kira mulai nanyakeun lain abdi mah lain nerangkeun manehna, abdi mah lain ngomongkeun nerangkeun manehna. Tapi kalau nerangin itu bagi orang yang berkebutuhan, orang yang perlu. Kalau nggak perlu jangan. Ibu jangan cari orang-orang yang baru untuk menerangkan kondisi dia. Hanya pada orang yang butuh saja. Quran juga ada tabat yada abi lahabi watam ma'agna anhu maluhu wa makasab. Itu diterangin sama Allah bagaimana Bu bobroknya keluarga Abu Lahab. Dakwah Allah diterangkan ya sama lain ngomongkeun Abu Lahab. Asal itu jadi tong sieun Bu sebenarnya menggibah sana doraka. Betul gibah mah doraka. Aya unsur hasud nyewa ka jelemana. Ari iman rangkeun. Iman rangkeun. Saya kemarin nerangin Bu. Kenapa? Tuh akhirnya 2015 sudah pernah ngomong saya nanti bakal ada ustadz yang bakal berproses dengan polisi. Itu 2015 saya ngomong begitu. Karena apa? Karena dia terkadang ngambil sedekah dari yang tidak di luar nalar. Ayeuna kamu tahu. Awas lain ngomongkeun kuring. Nerangkeun ieu mah. Mata sodako mah sodako. Tong aya kaitan jeung kitu. Sok manyah Bu ayeuna. Punten ibu ka dieu dipurutulan, anu mau motorna disimpen, anu mau emasna disimpen, balik jalan kaki. Da anggapanana isuk bakal digantian deui ku Allah. Jadi we ngarep-ngarep. Itu kan di Quran juga enggak boleh. Lihat surat Az-Zukhruf kata Allah, la yatamanna shadaqah, tidak boleh orang bersedekah ngabayang-bayang bakal kagantian. Dan kudu dibayang-bayang sedekah mah da pasti bakal digantian. Tapi lamun ibu ayeuna bapak tos diarep-arep lamun keluar ieu bakal ganti ieu, itu beda lagi. Dan akhirnya apa? Ya, tidak lama. Padahal kenapa? Karena sama-sama lagi berdakwah. Simpuring dia bisa beungar, dia bisa jus mana. Jamaah tinggal digerakkeun sakitu sok purutulan.
emas, ayo masalahnya orang nggak ada emas. Rek dicoplok-coplokkeun ke uang. Mana ibu rek nyoplokeun ayahnya. Bagus. Karena apa? Karena gak begitu. Jadi sekali lagi ngomongin orang lain dengan nerangin orang lain berbeda. Terangkan saja orang lain itu begitu. Jangan ngomongin dia. Kenapa? Kalau diomongin itu sudah ada unsur hasud. Sekali lagi, lamun ayeuna urang hirup teu diatur gitu, loba dosa teh asli. Tapi kan ku Allah begitu. Begini ku Rasul. Begini loh, bedanya begini loh, bedanya begini. Kan kalau nerangin orang lain namanya gibetoh. Kalau nerangin orang lain namanya gibetoh. Kalau kita ngomongin orang lain namanya gibah. Gibah, nah benten jeung gibetoh Bu. Ari gibetoh mah urang nerangkeun ieu ulah kieu. Ari gibah mah teu urang ngewak ka jelemana. Tah gitu. Macam ulah ngewak lamun rek nerangkeun batur bisi jadi gibah. Ieu mah nulungan we kakinya. Pak Haji sok aya suping wae eta bapak-bapak nu eta muhun cenah niremen muhun abdi mah ngawartosan we biasana mah sok nabut tapi bahasana teh nabut eta teh pada nyungkeun tah urang teh wartosan nya aja lamun urang teh aya masalah lamun urang aya masalah mah kitu saya juga begitu ngatrangin aja yang sebenarnya di dalam Quran seperti apa enggak masalah. Sampai Rasul menyampaikan dalam hadis ya, maaf nih, ada perempuan yang tidak akan masuk surga dia ada perempuan yang lambat masuk surga. Siapa ya Rasulullah? Kona, dia itu siapa? Orang yang dia ngomongnya selalu kasar di hadapan suaminya. Itu kan diterangkan eta dan kudu jelas atuh bisi teu apa ibu-ibu nu kasar gini payuneun salaki teh eta menggarari halnya ya Ustaz. Teh moal lebat surga nanti lambat eta teh. Mantap payunan caroge teh geuna cing lembut we keun bae pikeun heuleun ge. Wayahna da ibadah atuh. Nya da ibadah atuh. Entong ieu teuing keun we. Kenapa? Karena ini ibadah namanya. Nah, sekali lagi ya, jangan ngomongin jodoh orang lain ya. Kenapa? Karena ibu bisa balik di urang. Tuh singali dek tingalinya. Tuh tingali jodohna. Senang. Sigana prospekna ge poek eta. Naon sababna di dalam lagi di nu kitu kurang teh diomongkeun ka budak urang kadenya mama mah pesen lamun ngan jodoh teh kudu nu mapan tuh tinggal itu mah pipoekeun ya cepret ibu itu kawin rumah tangga 5 tahun kabeli mobil kabeli imah budakna kawin jeung diinungna nu mapan teh dan geus ngagogoreng itu akhirnya anaknya sendiri yang menyusahkan dirinya doakeun rek ku urang Oma rahasia Allah nu kahiji moal ditembongkeun ku Allah kajaba engke tos kajadian nu kahiji jodoh. Itu judulnya teh naon saja. Oh deui. Naon nya. Tuh, ini suka naon nya poho deui naon nya. Kan bae ngocoblak naon. Daripada dijudulan dulu saya nu aya we naon lanjut. Nu penting mah ibu mulai tidur bahagia di bapak saudara. Kayak ngabalas soal tidurnya ngarah garut. Saya ini kemarin saya terangin di Dayakolot. Saya dokter teman saya, dia dokter kandungan. Saya nanya, kenapa? Karena banyak perempuan ini jamaah yang takut menopause. Wah, usia sih. Abdi tereng monopos. Wah, sararieup ku monopos teh. Kita aya naon atuh Bu? Da bapak-bapak mah teh sararieup. Da bapak-bapak mah nyerek da teu sararieup ku monopos teh. Jangan aja, we. Oh, ternyata apa katanya? Karena ada hormon estrogen yang sudah mulai tidak aktif dan itu akan mempengaruhi terhadap siklus tubuh kita. Saya tanya, "Dok, ada enggak orang walaupun monopos tapi seger?" Ada, Ustaz. 3 katanya caranya. Wah di bejaan kasih kue berusaha terpun pojok bisa monopos tapi kudu seger kene kudu seger wae betul dong iya itu yang kebetulan menangani jamaah saya yang meninggal ketika melahirkan ya dia meninggal ketika melahirkan anaknya baru 26 tahun bayinya selamat ibunya meninggal nanti saya terangkan di akhir ya kenapa bisa begitu ya jadi si murang kali nama dama jangan di kain ibunya pupus cik dokter aja deh tahu saat dia teh hadir mengkol bahasa teh
teh kadang teh dituangku ya bengkol kan. Iya, jadi seharusnya dimakan anak, dia makanan itu nutrisi itu masuk ke ibunya, itu ibunya bisa keracunan. Oh oke, hebat Allah ngaturnya. Kalau nanti yang buat ibunya mengkol ke budak, si budak nu keracunan. Nah, saya fokus ke sana. Dok, saya minta nih. Kenapa? Karena ini banyak pertanyaan dari ibu-ibu jamaah saya, banyaknya ibu-ibu di atas 40. Tara ngarora udah mau lucu. Ya, aslina Bu, di mana 40 tahun kaluhur. Hayang ningali nu ada hareran nya. Tapi alhamdulillah Bu keur wios urangnya iswa 42 ge nu penting jerona 24. Wios ibu genep 2 ge nu penting 2 genep jerona. Daripada ayeuna usia 2 genep jerona genep 2. Nah, akhirnya dia ngomong satu saja, satu. Ibu-ibu minimal harus baca Quran 50 ayat per hari karena itu akan meningkatkan hormon estrogen. Ke sini. Pokoknya di sini Bu, kolagen jadi bagus. Baca minimal 50 ayat. Lalu dia nanya sama saya, "Ustaz Pak nyarioskeun menawi aya hadisna sih maca Quran." Begitu saya temukan ternyata di dalam hadis riwayat Imam Al-Baihaqi, Rasul menyampaikan, "Bacalah Quran 2 ayat, 25, 50, 200, 1 juz." Itu ada hadisnya. Ke dokter gimana di sana? Saya 50 ayat aja Ustaz. Itu sudah membetulkan kolagen di wajah. Itu tinggal. Jujurnya ya, kan didugikan ada di dia. Kan ibu ya dengan hajaman diajar kemarin mahal. So mahal yang harus beli. Maaf ya, maaf Bu ya. Dan ketika dia baca Quran dengan dia itu betul-betul konsentrasi dan fokus, itu akan memperkuat jaringan-jaringan saraf kepalina. Asal ibu betul-betul bacanya konsentrasi begitu, jadi saraf-saraf ke situ, jadi bagus ya. Jadi tidak perlu khawatir walaupun menopause ya. Hiji eta sok tulis bisi pohon deui kan. Ngari geus Ustaz kaluar, Ustaz dia nomor 2 naon pohon. Nah, sudah ketebel tuh ya. Yang kedua apa? Minumlah air putih per hari, tapi tidak boleh berdiri minumnya, harus sambil duduk dan harus pakai tangan kanan. Pada hadis wungkul lah ya, namanya maca Quran hadis, kita minum air putih Bu, tapi dia nggak boleh minumnya berdiri, tapi dia harus duduk katanya. Begini, apa efeknya Dok? Karena kalau dia duduk itu ternyata akan lambat ke lambung. Kalau dia itu berdiri, tapi kalau dia sambil duduk itu akan mempercepat proses ke lambung dan itu akan memperbaiki sel. Itu bagus. Jadi ngaleun cai herak unggah dinten, dan minimal itu harus minum bangun tidur 2 gelas itu yang hangat sebelum kencing. Jadi ibu juga dacan kahamparan ngaleun 2 gelas. Kayak begitu udah diminum, boleh nanti kan biasanya udah menggugah kehamparan aja. Kita kencing dulu. Nah ini ada teknisnya, jangan dulu kencing katanya. Nanti kencing setelah minum itu. Nanti kencing yang keluar pertama kali itu akan diganti oleh air yang masuk duluan. Nah itu yang kedua. Gini kan arah rentengnya. Ini pada mulang-mulang kumpul. Nah mungkin itu karena ada ilmunya, kita mungkin seperti itu. Dan yang ketiga adalah apa? Jangan pernah kita bertemu orang dengan muka yang tidak berseri. Maka sahur Nabi, "Patabasam fahuwa shadaqatun." Maka ketika Anda bertemu, maka jadikan sedekah, harus berseri. Sedap kenapa? Kalau dia itu ketemu orang tidak berseri, itu akan mengurangi unsur-unsur kolagen dalam tubuh kita. Oh, eta ketinggal. Sakitu eta segera geus nuang sayur jeung ieu jeung buah nu paling sae ngaleukeun buah ieu apel hijau. Eta teh janten kitu. Pak bayi teh belum ceng teh monoposna moal leungit, moal aya we tapi seger ya. Teh katinggal gitu. Dan begitu saya lihat, oh iya, betul aja. Saya melihat bahwa ternyata beliau seger sekali. Istrinya kebetulan laki-laki. Paman get ya teh. Dokter kandungan pada jarang awewe. Jarang awewe. Kudu mah dokter kandungan teh awewe gimana laki. Jadi mana nama apa pokoknya jeroan awewe. Sebab dokter kandungan ya.
akhirnya dia ngomong seperti itu. Pas dilihat, oh iya istrinya seger banget gitu, walaupun sudah hampir 57 tahun ya. Mau dibeja-beja dokternya orang mana bisa disusul bisa kieu nyusulna dok laras tos nyaros ka usah lucu ya bisa ngabohong bisa kitu mah ngeunaheun anjeunna nya udah we sok we tos eta sok geura praktekeun minimal 2 kata beliau, minum sama gitu. Dan itu ternyata wudu pun membantu. Walaupun kita pakai kosmetik, tapi kalau kita belum batal, gak apa-apa wudu lagi juga bagus. Sekali deui nya entong riweuh ku jodoh batunya. Santai ngarah nikmat kana hirup. Tos aja wios. Ulang gede geus mawa jodohna masing-masing. Nya. 2. Apa rahasia Allah yang itu tidak akan diperlihatkan kecuali itu sudah terjadi. Yang kedua adalah kata Rasulullah, innal mauta yafirruna. Mati orang itu di mana, itu rahasia Allah. Awas di mana. Ari maut mah pasti sadayana ge. Maut mah pasti sadayana ge. Ngan di mana ieu maut eta rahasia Allah. Kemarin kita melihat, maaf ya, kita melihat dengan kacamata, dengan telanjang mula kita, wali kota kita meninggal di masjid. Hampir semua netizen mengatakan kita merasa bahwa ternyata kabita maut di masjid. Padahal ini rahasia Allah, nggak bisa direncanain. Ini rahasia Allah. Sanu hoyongan atuh, sanu tuh anu alim maut di masjid. Ya. Nah aja mah hese malahan aya jalani hayang maot di masjid 2 bulan di masjid teu kaluar tempo mimiceur ka pacilingan jadi ditu maot ya hanas 2 bulan teu kaluar ya siapa yang tahu kenapa wa matadri nafsun bi ayyi ardin tamut itu ayat Qur'annya. Manusia tidak tahu di negeri mana kita akan dipanggil oleh Allah. Tah ieu rahasia nama ari maot nama pasti ngan di tanah mana urang ngantunkeun eta mah entong maksakeun hayang hafal sakitu. Entong. Dan mudah-mudahan nanti banyak tanah-tanah kita yang diinjak tetapi itu menjadi saksi pada yaumul kiamah. Sok ibu tinggal. Cung di dia Kupang Tebina di mana? Di Banjaran. Ada yang di Banjaran. Tuh, Haji Usman dari Banjaran sengaja ke sini. Kasih door prize nih. Ayah ke door prize nih. Oh, ayah. Ya, ada yang jauh dari Banjaran. Mana? Pamengpeuk. Tuh. Ibu di Pamengpeuk, ibu di Banjaran. Tarbi ieu tinggal. Panggil asa ningali wae Ustaz. Oh tuh tinggal punya. Jadi ieu mah tukang betul-betul Ustaz sih. Ya. Iya, alhamdulillah tuh neng, alhamdulillah. Sok Pak Haji ya, emutan, ditarbi ya. Urang dieu mah cantang tunggaleka. Urang dieu mah cantang tunggaleka. Anu narempel di masjid ya cantang tuh. Ya, tapi alhamdulillah. Artinya apa? Ini yang kita tidak tahu, Bu. Di tanah mana kita akan mati, enggak tahu. Coba seandainya ibu yang dari manapun, walaupun ini yang dekat-dekat di Bandung, tetap Bu, ini jihad kita luar biasa. Ini kita nginjakin kaki di sini ini luar biasa. Kita di mana orang ngantun gente kita bakal nyarios payunan Allah. Ya Allah, ibu itu pernah nginjakin kaki di PLN di sini. Dia sambil ngaji, kita banjir. Ya, makanya ibu jangan khawatir. Jadi di mana kita atau meninggal tidak tahu. Makanya kemarin, maaf ya, saya terangkan kembali, ada artis dia meninggal ketika di dalam mobil. Padahal dia sudah divaksin 3 kali. Nggak divaksin 3 kali kan. Mau Bu jebret tabrakan, supirna ngacel, budakna ngacel. Padahal budakna can divaksin. Iya, hari ini can divaksin gitu. Ngadon parahannya umurnya. Nah, tetapi maksud saya adalah apa? Kita tidak tahu. Ibu kita berharap kita berada di mana. Coba, hoyong di mana ngantutkeun? Ya? Lah? Oh iya. Askoli. Alhamdulillah. Ini ibu ini yang tadi dari Banjaran dapat 1 kata. Nanti sisanya. Ini Bu. Ini uap cengkeh kalau diminum yang diabetes bagus ya. Kemudian nyari awal, nu eunga.
Nah, engap ku ieu salam dulu. Kalau batuk ngehke ieu ngaleut. Ya. Jadi ini asli dari air sulingan, tapi dari cengkeh. Ya. Ini alhamdulillah. Aslinya di Pak Haji Usman juga ada. Ini produksinya langsung dari mana? Dari cangkring. Saya mengonsumsi ini tiap hari. Seger. Bukan sihat. Misalnya mana? Mesyarwe. Enggak, Bu. Maksudnya gini ya. Jadi kayak nukatilu udah kapan lah. Sekali lagi, kita tidak berharap ya, Bu. Pak, kita meninggal di tangan mana kita tidak tahu. Tapi cing sering pokoknya mah loba suku ngalengkah anu nepikeun ka eta teh keur amal soleh. Makanya Rasul mengajarkan kalau kita sholat wajib di sini boleh berpindah kan? Untuk apa? Agar nanti banyak tanah yang diinjak oleh kita. Tuh, pada nih di Balaenda dengan istrinya ke sini dari Balaenda beliau. Ini masa jauh-jauh, alhamdulillah, ya. Dan ibu nggak perlu khawatir. Kenapa? Kita banyak teman, Pak. Di tempat musola loba batur sakitu. Loba batur. Jeung jelema lamun geus ngarumpul di nu kahadean tara aya goreng hate sakitu we. So kira ibu bapak di dia ngariung, moal aya nu goreng hate keun bae. Sabab naon? Di sini tidak ada bersaing kecuali kalau ibu nanti bapak kalau berkumpul pada tempat-tempat yang tidak ada amal soleh itu pasti bersaing. Ningali mobil batur anyar urang ngadeg-deg. Nya, batur meuli ke pas angin urang masuk anginna. Ya, kenapa? Karena bersaing. Kalau kita kan nggak bersaing apa-apa. Di sini betul-betul mencari ilmu, betul-betul mencari ridho Allah. Itulah rahasia Allah. Makanya ngadoa ke Allahnya mudah-mudahan ibu bapak urang antun gente di tempat anu betul-betul dimuliakeun ku Allah. Itu yang paling pokok. Saya selalu begitu. Lah urang tong mikiran rek di mana we penting mulia we. Tahu gak Abu Lahab? Abu Lahab itu mati, itu sulit diterima di tanah manapun. Begitu mau dikubur di sini ditolak oleh masyarakat, dikubur di sini ditolak oleh masyarakat. Sampai anaknya minta kepada Nabi, ya Rasulullah, aku minta engkau yang memutuskan di mana ayah saya harus dikuburkan. Akhirnya Rasul tidak dapat memutuskan, kata Nabi, sulit Abu Lahab untuk dikuburkan di tanah manapun. Akhirnya Abu Lahab dikuburkan di mana? Di luhureun ka batu, itu pun dipilihan ku batu. Itu Abu Lahab. Itu Abu Lahab. Kalau ibu nanti main ke Arab Saudi, nanti ada pegunungan yang ke atas, itu di sana ada di benteng, itu adalah tempat Abu Lahab disimpan. Dan itu tidak boleh dilihat, kecuali dari luar melihatnya. Kalau kita mau ke sana kurang lebih 45 kilo dari hotel itu. Dan itu kuburan dirinya, lain dikubur di luhureun batu dikitukeun, diteleuh. Nah, karena hampir semua tanah menolak Abu Lahab. Apa pekerjaan Abu Lahab dengan istrinya? Karena dia dengan istrinya selalu menjelekkan Nabi. Dimanapun ada Nabi, kumaneh nama dicarekan, dibenci dan selalu benci kepada Allah. Udah mau ulah, lebah. Maka ibu lamun bade piknik ka mana we kudu aya masol supaya nanti kita dimanapun diterima oleh tanah kita. Itu yang kedua. Yang kedua adalah apa? Itu. Ketiga, terakhir. Ya, yang terakhir. Kita jam 11 beres ya. Oh tadi nggak benar, nyawa ya sudah tahu. Tahu ya sih. Kenapa? Ada ngaji mau ibarat tuh. Lu penting makan karena otak. Nya, akhirnya gue sampai jam 1 kayak bulan liur, ningali Ustaz ke Jolio. Udah nanti jam 11 lebih ya, beres. Yang ketiga rahasia Allah. Yang ini tidak akan diperlihatkan oleh Allah kecuali kalau sudah terjadi, yaitu rezeki. Rezeki namanya. Kene, mata ulah sirik ku rezeki batur. Ulah sirik hukum milik batur ulah nyewa ulah. Sabab naon sabab rezeki mah boating lang gede keneh urang. Nang urang sok itu hasil lipat itu tinggal di batur meni buburialan usaha teh. Ari bapak burialan ceurik atukeun bae. Batur ngaburiana urang kumpul cerita. Apa yang salah dengan rezeki ataupun apa yang salah dengan milik orang lain? Tidak ada yang salah. Kita justru berbicara rezeki Allah itu laman ya lima atoita wala mu'tiya lima manata.
walayan paudul jadul mun kajadi urang unggal dinten ngadoa eta masih keneh urang mikiran rezeki batur. Mun aku Allah bade dipasikeun moal ngahalangan, lamun ku Allah bade ditahan didedetkeun ge moal bisa katarima. Kenapa? Karena udah ada catatannya. Saya hari ini dapat rezeki dari siapa itu rahasia Allah. Aslina sim kuring teu apa poe ieu kenging naon teu apa. Nya. Mulih di dieu teh aya masihan bol najwa. Kan rahasia. Buat ting dibere buat teu. Nya, tapi kan di bumi ge kepikiran di mana Pak harus di itu di pelet najwa oh nya pasti ngawa bol. Jauh sudon, urus sudon. Ya. Ini jauh sudon ya padahal buat teuing nih. Kan eta mah dongeng eta teh gua apa sim kuring dibawa eta di pasihan brownies budak jual asik si bapak mau brownies dibuka teh gehu pedas aja tidinya ku teu percaya deui lamun mawa brownies joge kamari gehu pedas joge maka lamun jerona begehu entong dibungkusan brownies nya gerak bawa kue kaleng goguan jerona ramina kue budak teh nafsu atuh wah sudah ngabohong si bapak jadi ngabohong kasih kuring lain ngabohong nu merengan ngabohong ya dan rezeki Allah itu hebat kenapa? Karena kita tidak tahu satu ya kemarin saya diundang itu untuk menengok orang yang sakit istrinya nelpon saya dia pengusaha pakaian 3 toko di Bandung pakaiannya besar-besar apa? Ustaz panglayan pun lanjut kunaon duka panyawatan teh ka harti begitu ditinggal teh Bu carogena dibubuligir hareudah panyakitna hareudah we jadi dibuligir we bari toko baju tilu sing ya Allah gitu toko baju tilu geura panyakitna hareudah jadi si salakina teh di bumi teh ku itu mah dikokolong itu atuh mah pakai baju ada ustaz katanya malu nya mah dahar dan gua lamun nganyi acup teh Pak nganyi kaos samsam jual woprot teh ka dieu itu teh jual woprot kitu dikersakeun ku Allah tingali toko baju tilu panyakitna hareudah sok hoyong toko baju tilu dibubuligir urang lain teu hayang masalahna mah maknya kalau teh tinggal aja sampai kalau keluarganya piknik enggak pernah ikut enggak pernah Pak begitu ditanya Bapak mah Pak Ustadz gak pernah mau ikut piknik keluarga kenapa? Karena dia tidak kuat pakai baju kalau di tempat-tempat amasia. Dikersakeun duitna loba tokona tilu tah tinggal ku Allah. Teu bisa dibaju. Urang alhamdulillah nyabunya. Teu boga toko ge nyangsan baju naon bae. Make ieu nyangsan. Kenapa? Eta rezeki ngaranna loba milik rezekina sakitu. Begitu dicek saya minta dia di endoskopi. Akhirnya sudah di endoskopi dan ternyata kedapatan. Ternyata ususnya kotor. Dan kata dokter katanya ahli lambung kalau usus kotor katanya bisa hareudan kana Allah. Panas we gitu. Dan itu ternyata harus dibebani selama 1 tahun. Dia harus diberikan apa? Sebagai apa? Sebagai detox katanya. Dibersihkan dulu itu. Tuh itu Allah mentinggal adil rezeki jalannya mata tong salpan sakitu. Tuh toko baju begitu. Ya, hiji ya, ada jamaah di Ciater. Dia punya pila, ada kolam renang air hangat. Nu gaduna urang Jakarta. Ditungguan ngapoe ku pembantuna salaki pamajikan digaji 4 juta. Unggal poe nu ngaganu anu ngajaga pila eta tiap hari mandi cihadeung. Ningeunna dia tinggal pembantu. Nya cihadeung unggal poe eta pembantu. Isuk-isuk jam 7 geus maroyan bari gejebur di bararungan. Beres mu mandi ku cihadeung. Naon tinggal Pak? Ngagodog mie di endog merian ngage sosin ngage cengeng. Suami istri berbahagia tinggal tos ngojay atuh cai hangat suguhan eta saha teu pedok geus teu mikiran panyakit manehna mah akhirnya apa beres Bu da beres kur kitu we lap-lap kitu nya ngagaloler hareupeun TV nu napal dina tembok badan
Dibahagia kan kok sholat gitu goleher deh tuan deh nini mate 4 juta gajina ngadaguan pila dudunganana torojo teh dudunganana setahun sekali lebaran jebret dudunganana turun tina mobil dituntun dituntun dan lupa nenggeus babagieun atuh nu boga pila etanya nu boga pila begitu lebat ka tempat pilana langsung juragan bade ibah heula oh tidak boleh aku tidak boleh mandi air hangat dengan begini kenapa karena aku mandinya harus diseka ya Allah tinggal boga kolam renang pilang badak mandina dielak mandina dielak beres satu pilih pada ngagodok mie silanya ngaget cengeng raos abdi tadi ya cengeng ingin ngobrol nya pugu atuh nya urang mah buat ditawaran gitu nya pugu atuh sedulungan teh oh enggak boleh ya saya enggak boleh makan sembarangan kenapa karena jantung saya udah pakai alat dan ini katanya paru-paru saya sudah pakai laser jadi makannya ini dibawa dari Jakarta jadi nyana dahareuna nanti kos para uci dileo nyangge cai panas coba diraku bayangkeun atuh dudungan kumaha atuh ya teh bari di dia sabaraha enggak lama kayaknya ya nanti saya sebentar lihat-lihat aja bilanya nanti saya pulang lagi jam 12 tos lohor uing deui cek anu ngajaga pilang jung atuh beda balik kaca nah di dia kayak ngadon virus ya gratis naon geus coba ukur ngadagoan dia dapat uang dari mana kalau ada yang pesen pila nggak ada mah eta we kudu anu bantu duaan ngarareuna hirupna ayeuna teh lalintuh gerak lalintuh atuh sok ngapoe ngojay Cihandeut eueuh nyari awak kuat udah Cihandeut cuma apoe cantuang gerak ningali mah duae gerak metikan bangsa eta teh naon bangsa rawai sagala dirinya rek teu bunga kumaha digaji 4 juta cing saha ieu bagja tak eta teh rezeki namina nu ieu mah kerek milik tah milik mah si bapa nu tadi tah rezekina mah keur nu ieu sok ibu hoyong pilang model kitu hoyong teh Pak pilang kitu Bu hoyong nang ditungtung ditungtung terus rek dagang darmi teu bisa tah Allah mah adil ya alhamdulillah makanya rahasia Allah yang ketiga adalah apa engkau kasih ataupun aku akan berikan rezeki pada seseorang yang ini tidak diketahui kecuali sudah dapat dan itu menjadi rezekinya tos namun aku surang kena kene lamun teu atau saya butuh kabita tak tinggal ibu-ibu lamun ngaji marawa kantong sok rek ngawadahan naon ya bapak-bapak mah marawa kantong pengajian kieu era lengong ibu-ibu marawa kantong ditanya teh ibu naon nyanak kantong ieu cenah nyanak catatan bohong asli nama lain keur catatan kamu naon ieu mah lain suudon nya mun teu bisi aya konsumsinya sa jadi teh era ngasupkeun tapi nu pokoknya mas sanes Bu karena secara otak perempuan itu nggak bisa lengah ya otak perempuan nggak bisa lengah dia selalu harus ada di bawah begitu aja itu secara teorinya karena otak perempuan itu kan lebih ringan dibandingkan dengan otak laki-laki makanya otak laki-laki itu berat makanya beliau laki-laki dia paling nggak seneng kalau dititipin apa-apa iya laki-laki nggak seneng dititipin apa lu otaknya tuh pengen nitip bolanya mama lah nah mun ibu lo baju tak titip ka salaki lila-lila diganti pemajikan udah jadi aja ibu kan ada bapak-bapak makan ibu-ibu matuhkeun lamun dititipkeun teh atuhkeun ibu-ibu mah ibu nitipnya mangga ibu nitipnya mangga kenapa otaknya ringan tah sakitu eta teh kadenya sanes nu tadi alasanna ibu makan tong karena otak perempuan lebih ringan dibandingkan dengan laki-laki dan laki-laki tidak senang dia itu dititipin maka kalau balanya ibu-ibu mah lila sabab mawa kantong namun bapak-bapak mah lengong tara lila nu perluna naon eta wis sakitu tara leuwih mun meuli kolot nguluar dia mulai da bapak-bapak eta mah lain ibu-ibu mah meuli kolot sagala dilileukeun
Paling mulai lagi lap unggul dan tinggal. Makanya untuk lap unggul dalam panjang. Sabar nu tadi karena otak nyerinya. Otak nyerinya. Begitu ya. Dan ibu-ibu kalau ngaji itu masih bisa fokus walaupun sambil apapun. Beda dengan bapak-bapak. Namun bapak-bapak mah biasa. Namun hiji-hiji we. Ibu-ibu mah bisa naon wae bisa ibu-ibu. Jadi lamun ngaji bari selfie-an jalan ibu-ibu. Jalan, sahabat naon selfie ngaji-ngaji. Da ieu otakna beda. Naon sama ieu asup selfie jalan. Nya eta ngaranna ibu-ibu. Jadi enggak perlu khawatir. Dan saya tidak pernah Bu. Bu tadi enggak pernah. Kenapa? Karena emang begitulah ibu-ibu. Begitulah yang namanya perempuan. Allah kasih rezeki Bu, Pak. Pantau rezeki teh anu pangacakan teh di bojok pantau rezeki. Mata kalau bisnis teh sajalan di bojok biasanya sok aya masalah. Pantau rezeki pangawitan bojok, nu kadua urang kali, nu katilu orang tua. Mata eta we sakit. Cing hideung heula jeung bojok, mun badena naon ge, ngadah gampil sadarana. Rezeki mah seuseurna aya di bojok. Si budi mah kitu. Sok bisi hayang naon? Ibu karaosnya. Lamun bapak ka urang merhatoskeun nya, teras ka bapak ka urang teh ieu nya naon istilahna mah respect daraos ngadoakeun geuninna nya. Jumpa didoakeun ku mama cing gampi rezekina, muntos didoakeun ku bojo beres. Beres. Tapi lamun bojo geus teu ngadoakeun salakina, yakin rudet sakit. Rudet. Sok deui. Lamun ustad rek ngaos dibahanan ku bojo dan hafal dina otak. Pak kadinya uinna nyenak martabak. Eta teh. Kaieukeun eta teh. Moal eta teh. Di dieu teh kitu ya nu diomongkeun teh martabak. Istri mah matak susi kuring ngadoa teh cing hade teh nakal di salaki. Cepat sekali hilapnya sebenarnya martabak. Untuk menerangkan martabak ya. Si buku di mereka deh, Pak ngos di mana jam 10 di Najwa kadang hilap bolu Najwa. Mantek tadi bisa barangkali ngomong ke detanya. Tadi pesenan nih aslina gitu. Tapi lain kudu kepesanan ku budak. Nan bojong ieu ngaon manasan gitu. Mau dibohongan, mau nggak bohong Ustaz, mau nggak bohong. Bejakeun bisa kalian, jangan diomong-omong ka tadi. Nah, sabar teh mah ngaganggu di dia. Coba lah mungkin Pak cing salametnya digambilkeun rezekina dan apa di dia. Dan apa di dia. Sababna pantau rezeki keur saroge mah ti bojo kali. Kadua tiburan kali, kadieu tiburan mah. Mata lamun usaha naon we tilu ieu mah kudu sajana. Lamun aya nu hiji we nyeri hate hancur. Ya, bojo reug budak nyeri hate hancur. Bodoh jeung budak reug orang tua nyeri hate hancur. Kitu. Eta teh dina kahirupan jalma sadayana kitu. Ibu rezeki mah geun we. Da sami sadayana nu beda teh mimpi. Kartos. Rahasia Allah akan diperlihatkan kepada kita setiap hari. Tetapi itu adalah gaib sebelum kita mendapatkan segala sesuatu. Tah sakitu heula. Ya, tong panjang deui ti Ustaz eta. 3 poin rahasia Allah yang ini tidak bisa dibongkar dan diketahui kecuali sudah terjadi. 1 jodoh, 2 mati di tanah mana, yang ketiga rezeki bagi kita semua. Mudah-mudahan pertemuan ini menjadi pertemuan yang terbaik dan insya Allah kita akan bertemu kembali di majelis taklim yang lainnya termasuk di Najwa ini. Terus saja Bu, semangat Pak pengajian supaya apa? Supaya kita dapat ilmu barokah lah ya. Kita dikumpulkan kan di Quran ada, kita akan dikumpulkan dengan orang-orang yang satu energi dengan kita ya. Tinggal rempel deui kita kieu deui ngumpul teh di akhirat teh kieu deui jeung nu warawu di dunia. Ya, jeung nu karena deui. Oh, ibunya anu sok naosnya. Ka itunya KPN nuhun. Oh, ibu nu sok naos di Siti Maria. Oh, ibu nu sok di Trans eta teh papenah deui. Bakal kieu. Oh, ieu salucunya. Nuhun, kita ada usaha. Ustaz teu apal, abdi jamal Ustaz. Teu apal lo deui. Bae geus asup saruanya. Nah,
Sekali lagi, saya doakan satu ya. Ya Allah, mudah-mudahan jodoh kita dan turunan anak-anak kita yang terbaik menurutmu. Ya Allah, mudah-mudahan akhir hidup kita berada pada yang husnul khatimah. Dan yang ketiga, ya Allah, mudah-mudahan rizki yang kita dapatkan setiap hari adalah rizki yang paling thayyib di hadapan. Itu saja dari saya. Wilujeng cing syariat sadayana. Ibu husnul khotimah, panjang yuswa, Bapak. Salam dari saya untuk keluarga. Mudah-mudahan semuanya berkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.